Duh hujan euy meuli pupuk kumaha nya. Eh, Neng kadieu lah ngiuhan. Kadieu lah calik di dieu ya. Bade ka mana Neng Oci hujan-hujan kieu? Tah ah, bade ka payun. Oh, mohon mohon. Aduh, hujan-hujan kieu Neng padahal mah. Neng, aa teh bade aya picarioseun nya sakedap. Aya naon, Kang? Ieu Neng, aa teh tiris geuningan kahujanan kabulusan. Tiasa teu panghaneutkeun kanjut aa. Biasa wae, Kang. Cik mana ningali? Eh, iya Neng. Alah, aduh sok sok tah ragap ragap ragap. Terus ya, Kang. Nah, meuni loba sireuman kitu eta teh. Nya puguh Neng ge teh saprak ngekolor ngagatung di WC, untung we kieu. Alah, ah, paingan kolor eta mah tadi teh ku abi teh dipake ngelap cai gula nu bahe. Duh, goblok atuh sia mah anjing, paingan kanjut aing ngarate. Cik, cik, nying, aing teh da euy. Naon teh? Bener-benernya ada nih ngata Ci euy. Ah, waras ya teh. Waras aing mah Ci, ada sia cinta teh ka aing atuh. Cinta atuh. Wah, nu bener nya geus atuh lamun ati cinta mah orang kawin. Ari sia kapan aing lagi sekolah keneh. Kumaha tuh lamun kawin poe Minggu. Poe Minggu mah libur sekolahna. Goblok sia. Ci, weh. Ci. Aisyah naon gitu sorangan wae Eh goblok. Naon Aisyah riweuh? Ieu aing teh ek nanya Bu Guci euy. Nanya naon Aisyah? Biasalah. Ek nanya. Kumaha carana ngabedakeun gunung aktif jeung teu aktif? Iya nya. Amun gunung aktif mah dikabak teh bakal nyabut. Ci, jangan kieu mah ngeunah-ngeunahan naon nya. Sanes-sanes. Pangnunjukkeun atuh. Naon atuh maneh rariweuh datang-datang teh. Goblok. Iya anjing duduaan wae goblok keur bobogohan anjingnya. Eh goblok. Nah, maneh teh rariweuh aing mah teu bobogohan keur ngobrol. Nope. Oh eta mah anjing lah kumaha maneh bobogohan ek henteu oge peduli anjing ah aing mah teu urusan ieu. Ayeuna aing ek nanya ka maneh, aing maneh naon ka dieu? Biasalah. Aing keur ngobrol. Iya aing teh nya heueuh. Anjing esa. Jadi kieu euy saan nya Ci ieu. Naon? Naon? Aing depannya kamari teh tas di lantai 3 heueuh. Terus kumaha? Heueuh tah kieu jadi pas kan nya geus di lantai 3 teh HP urang teh murag anjing. Hah? Terus kumaha? HP-na hancur meureunna. Biasalah. Tuh atuh HP urang mah teu keburu hancur. Jadi pan pas meme murag na teh si HP na teh ku aing teh diaktifkeun tah si beureum pesawat na teh. Nah pas murag tuh jadi keburu hibar HP aing anjing. Mana yang duit bu? Ah, yang atuh. Kumaha carana? Gampang cara namanya. Tuh tinggal itu pan di ditu aya awewe erek ngaliwat ka dieu nya. Tah mun ngaliwat ka dieu kumaha kieu teh. Nah gitu. Heeh. Der, maneh wani teu? Pira ge kitu atuh, nya wani atuh. Neng. Naon Aisyah tuh sopan goblok saya. Ah, lepok sayang. Hujan sayang. Heuy, urang ek nanya ka maneh? Nanya naon? Susu naon anu nikmat jeung nu matak katagihan? Oh, anjing susu naon nih? Susu bendera lah. Tuh, salah. Eh goblok. Jalan, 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 jalan. Naon ih. Oh, heeh, susu kambing etawa heuh. Aing nya.